Dan anu kahiji na urang ngajawab naon sauran Nabi Ibrahim nya. Anu kadua nyata orang insya Allah bade ngalaksanakeun ibadah sami haji ge kitu labbaikallahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Eta teh urang ngajawab kana naon kana panggilan Nabi Ibrahim anu kadua. Ini kitu pan sapu teh kieu dina kitab Al-Idoh disebutkeun dina waktosna Kanjeng Nabi Ibrahim dipanggil wa idza adzana Ibrahim dina Al-Qur'an teh dina waktosna Kanjeng Nabi Ibrahim dipiwaran ku Allah kedah wa adin bin nasi bil haji gero ku Anjeun Ibrahim jalmi teh sina ngaraksakeun ibadah haji bingung eta teh Kanjeng Nabi Ibrahim teh cenah teu seueur protes sareng nyalira aya di Mekah teh kapungkur teh mana cenah Gusti naon oge nu dipanggil lagi teu aya kumaha henteu Nabi Ibrahim ya palabban nasa palabba terus ngabroi Nabi Ibrahim di annasa ka jalma-jalma ya kitu teh labbaikallah palabban nasa labu ilal haji cenah kieunnya. Nah, cik urang mah jalmina ge teu aya taun sabaraha nya satu acan Masehi na ge. Ieu Allah diurang. Palabana sateras kang Nabi Ibrahim teh ngagero ka jalmi jeung wa taqtu al aswat cenah suara-suara teh naon? Silih patemalan taqtu teh. Ya, hatta bauda sawat ahurugi ka tebih lah suratna. Ka urang teh dipanggil di Mekah dugi ka dieu. Suara kami Nabi Ibrahim kanggo jalmi anu ngajawab kana panggilan kanjing Nabi Ibrahim teh tamana nanana nah teuing nah. Labbaika jadi tasniah gitu jadi urang teh ngajawab kedua kali gitu kumaha mun 10 kali kamu katanya tetep wae kedua kali gitu tapi nah sababna satu naon satu panggilan satu jawab urang kapanggil deui jawab kedua kali gitu. Nya eta niat ukur niat haji teh niat umroh teh biasa dua biasa nawaitul umrota wa ahramtu biha lillahi ta'ala biasa deui labbaika allahumma umrotan labbaika kitu aya nyebutkeun deui labbaika allahumma umrotan labbaik labbaika la syarika lak teraskeun eta mah sampai innal hamda wa ni'mata gitu. Tapi ku labbaikallahumma umrotan labbaik cekap gitu teh niat naon? Niat melaksanakeun umroh. Tah sing emut ari niat teh kedah lebet kana mana ya. Begitu urang di kumaha atuh praktekna di ditu teh kumaha? Schedule-na teh pamaya urang angkat teh Jakarta teh langsung ka mana? Ka Jeddah ka Madinah. Madinah berarti directnya Madinahnya ka Madinah. Di Madinah biasana opat dinten. Atau nepi kumaha naonana kumaha eta mah schedule-na. Aya opat dinten ya. Nu 12 hari di sareng perjalanan. Salapan. Jadi opat dinten Madinah tilu dinten di Mekah. On teu biasana sok-sok lami di Mekah ada. Duka tilu dinten di Madinah. Tapi nama biasana mah kitu. Ya. Kan ayah tamanya Jumro Jumat di Mekah. Janten ka Madinah urang teh masuk pesawat ka Madinah. Di Madinah teh teu acan aya padamelan naon nya. Toyo umroh teu naon di Madinah mah ya. Aya oge naon natepan upami hajian mah ka bujang natepan armain di Madinah. Upami umrohna mah ka bujang tasatiasa-tiasa. Upami na 3 hari aya di mana? Di Madinah. Kenging 15 waktu lumayan. Tah ieu teh ulah dikantunkeun mah pada melantenya di Madinah teh. Ulah biasana jelema teh teh da kitu ari umurhan negerinya di Bandungan-Bandungan ya Allah asa arulin. Diajak umroh mung diajak ieu mun teh nya. Geura kitu kan tos umurhan anu geus ka 17 tah.
kumrohan teh hayang terang eta hayang terang jadi terbahan orang gitu nanti evaluasi umrohan teh kumaha gitu jangan aya urang tilu dit ai ajil jamapan 4 45 nya 45 kita 45 dina 5 di Mekah 2 hari perjalanan transit di Dubai. Ari mah langsung bertanya. Tah, poin urang langsung di Madinah 4 hari aya di Madinah berarti urang genep 4 ke 5 20 tah lumayan mah. Sedangkan upami umrohan teh arba'in sing sajalmi anu kersa ngaraksanakeun arba'in di Madinah Allah bakal maparin dua kauntungan. Kahiji baro'atun minan nar baro'atun minan nar ya kaduana baro'atun minan nifaq. Jalmi anu kantos arba'in di Mekah teh bakal dipasihan ku Allah bebas tina neraka bakal bebas tina sifat munafik. Itu orang sakedap orang mah pamannya nah tawak tos anu sakieu kurang digunakan kadituna biasana mah urang among ka anu urang among ka anu urang among ka anu tah ada urang teh lah naon atuh meuning kene ka masjid abdi mah tarangiring ayeuna ka mana ka Hudaybiyah ka Thaif ka anu ka anu tarang ka masjid we atak nu aja di sehanu sehanu terang lu gitu bener ya dah kumaha atuh di ditu mah benten jeung di urang daripada urang ieu ziarah ka anu ki anu barakat pagi pulang sore dua waktu tetap we lohor asar sawaktu teh mah 100.000 ya semisal 100.000 waktu lohor sawaktu aya di Madinah semisal 100.000 di Mekah semisal 100.000 aya di urang. Jadi kasayana nak gitunya kalau kasayana. Tak wami satia saya ah wami tiasa protes mau mau orang among kan ah kamu mau orang ke masjid gitu. Tak wami dia tapi gimana sana sih ya nyak imah saran ti abdi gitu daripada orang among ini nama dari tahdik di Madinah mak di Madinah teh ayah nang teh tour ya tour nang itu mah biasana gratis di PT among gitunya. Aya ka Uhud, ka Kondak, ka Kiblaten, ya. Tur dari susuk dijarahan teh ka aya Uhud, aya Kiblaten, aya deui naon, aya deui Kondak, aya deui lamun eta mah kebon kurma, ya di Madinah teh, aya deui naon teh, sebatna teh. Jabal Mahnet, no, itu di Madinah teteh, gitu. Tapi teteh makan waktu mah, gitu. Sedangkan orang di sini kan opat dinten, ya. Daripada ahli majantan, di dia ke mau ditanya kondok teh, mual. Anu teh pedah sunahnya, tapak-tapak kang nyi Rasul, ya, gitu. Ya, upami, upami kadieu mah teh, Uhud, Kiblaten, Hondak, jam 7 berangkat, jam 11 siang suwi. Mangga eta mah. Eta nana kitu na teh nya. Caketna. Caketna nu caketna. Aya deui masjid anu utami teh Masjid Quba. Nya. Ta upami urang ya ada kemungkinan nya meureun da jarang deh. Upami urang hayong ganyaran umroh di Madinah, nya. Kan cenah upami urang aneh ka bungkur mana. Engkau di Madinah tapi umroh cenah gitu nya di Madinah teh. Naon atuh umroh di Madinah? Umroh di Madinah teh natepan dua rakaat di Masjid Quba. Gitu. Nah, salatun fi Masjid Quba in ka umroh gitu. Anjibatkeun rakaataini fi Quba in ka umroh in. Dua rakaat. Naon teh? Natepan sunat di Masjid Quba. Masjid Quba teh mah masjid anu pertama dibangun ku Kanjeng Rasul kepada Kanjeng Rasul hijrah di Mekah ka Madinah. Aya Uhudnya gunung paling perang. Tah eta teh muhun ka umrotin aya dina hadisna. Dina hadisna aya teh dua rakaat urang natepan di Madinah, eh di Masjid Quba bakal dipasihan ganjaran naon? Umroh. Tapi aya syaratna. Syaratna Kangjeng Rasul miwarang
Siti Fatimah, Siti Aisyah, ka Siti Fatimah. Biorang netepan di Masjid Kuba dua rakaat teh. Naon? Gaduh abdasna kedah di Madinah. Hmm. Eta syaratna mah. Ya pamit orang hoyong gaduh ganyaran dua rakaat natepan di Kuba sami sareng umroh. Syaratna kedah gaduh abdas di mun di mah di maktab lain nyalanya. Di maktab terus gaduh abdas eta syaratna. Jarak mah tebih teh mun ka Kuba. Ka Kuba nya kumaha ai jarak tebih mah kumaha hotel anu kuur. Upamiti Madinah, ya upamiti Madinah mah caket mang 5 kiloan. Mung 5 kiloan da kana kendaraan ge mung 10 menit ya teh dugi ka Kuba. Ka Kuba 10 menit netepan ka Uhud tungsur. Upaminanya ka kiblaten netepan di kiblaten mah. Ieu nama di kiblaten mah kieu tah di kiblaten mah ieu masjid. Tah upamina ieu ka Haram nya ka mana? Ka Mekahnya tah anu anu ka Masjidil Aqsa mah tadi jeung aya eta dua dua na menara eta menara atuh kubah jadi di kiblat teh mah aya dua kubah nu lurus kubahna teh ka ieu ka Masjidil Haram nya ka ditu ka nu rada ujung kitu tah eta teh ka ieu eta mah ka Palestina mari di dieu Allah na teh ngalihkeun kiblat ti kiblat ti mana di Palestina ka Mekah eta ka Haram podnaro takol lu bawa jika pisama falan walian naka kiblatan tardoha Tuhan Allah kalau ningali cana Muhammad anjeun teh gelisah gitu takol lu bawa jika pisama ikaluhur kahana panjang Rasul dan coba namanya ayo ngekes ke Allah minta peminanya palan wali anak kaki belakang tardoha kami di nyahu anjir teh hoyong naon hoyong kiblat anu anjir rido kiblatan tardoha atau kemari gitu sawadoh Allah pawal li wajah kasat roh Masjidil Haram nyesok atau ngalih ke Masjidil Haram gitu tapi teh iya teh di abadikun teh Masjid Kuba teh nanti sejarah kan yang Rasul aku orang-orang Wahabi mana kita yang dianjurkan, Wahabi-Wahabi. Dan kejona, ini orang oh, tilu dinten ayah di mana di Madinahnya, upami atau di opat, dia tu upami sur abdi gitu, ya malah mending kene ke masjid ke bumi, ke masjid ke bumi lah, nyak hotel gitu. Wah ngiring kok, anu ngiring aku mantil tilu dinten, sa dinten dipakai naon deh, tur ke pupu. Ya, kan orang kurang ke anu kok mau dia umbalannya ulahnya mah ini kena di masjid lah nah, tadi dia ya tadi teh ya, minimal pamiti lugin orang hanging 15 waktos ya pamiti opat dinten hanging 20 waktos di sahabat gitu. Ini ya tah ti dia kan ti dia sabada ti Madinah tilu atrapi opat waktu hanya opat dinten urang ti Madinah teh bade diberangkatkeun ka Mekah. Aya pamupus teh. Oh iya. Iya, dan ieu mah teh ieu mah kana teh ieu mah tongka dicapus sama. Mohon. Sabada urang tilu dinten atau opat dinten aya di Madinah. Ya, di Madinah. Urang bade diberangkatkeun ti Madinah teh ka mana ka Mekah. Tadi di Mekah mah mulai aya pelaksanaan ibadah umroh. Enten tilu dinten mah di Madinah atar pepat dinten teu acan aya umrohan. Ka masjid we, ka masjid gitu ya. Nah, sabada tilu dinten atar pepat dinten ka di Madinah, urang bade ngalaksanakeun umroh ka ditu. Tah antawis Madinah sareng Mekah aya anu disebut Bir Ali. Abiar Ali. Ya. Nan Abir Ali ya, ini Bir Ali ya sebatanya. Tabir Ali teh disebatna teh batas ngawitan urang bade umroh. Atau napi pemisur aran mah mikot. Bir Ali teh mikot ya, di mana urang bade ngawitan ngalaksanakeun umroh.
mungkin nganggu-angguan ihromna di mana, di maktab atau di hotel. Terus angkat nganggu kendaraan, di Madinah itu, terus beres-beres-beres-beresnya. Dari istri mah seperti seorang badina tepan biasa. Oratna sami kemudian ditutup pokoknya. Kayak pemilu ihrom mah kan ditutup gitu. Iya toh nganggu ya mah ada wajib dibuka gitu. Nah, di Madinah teh orang terasoe karena kira langkung 15 menit di Madinah Kabir Ali teh di Bir Ali lirem di Bir Ali ya tadi dia orang natepan sunat sholat sunat di Bir Ali sholat sunat 2 rakaat minimal. Nah, di Bir Ali teh hiji masjid anu ku Kanjeng Rasul ditetapkan batas ngawitan orang ihram. Bade ihram umroh, bade ihram haji nya. Ai ihram teh nganggo angguan ihram. Tah. Salat sunat di Bir Ali disebutna salat sunat ihram. Ya. Jantan salat sunat ihram di Bir Ali, salat sunat ihram. Gitu. Di Bir Ali teh salat sunat ihram. Niatna usolli sunatan lil ihrami. Ya. Niatna usolli sunatan lil ihrami. Itu di mana? Di Bir Ali di atanapi di mana orang bade ngawitan ngawitan niat ihram bade ngalaksanakeun umroh kamu. Jadi video persiapan nama kirang langkung 485 lah 485 kilo di Madinah kan Pak. Di Bir Ali teh. Di dia teh aya 25 kilo nah kan dia teh. Ya. Jantan usolli sunatan lil ihrami. Hartosna niat abdi na tepan sunat karena bade ihram. Jantan di mana? Urang ti dieu angkat Kabir Ali nya. Yang perjalanan dia. Iya tuh perjalanannya, iya perjalanannya. Berangkat ti Madinah. Dugi ka dieu. Ka mana teh Kabir Ali? Atanapi Bir Ali teh sebatna teh mikot batas ngawitan urang bade ngalaksanakeun ibadah umroh. Liren di Bir Ali sadayana tuh. Wah, waktu mah buah henteu gitu. Sadayana bade urang mana urang mana urang Indonesia urang naon upami ka ti Madinah mah bakal lungsur di Bir Ali sadaya. Dobi di Bir Ali teh sanes hiji dua kade tah nya. Urang lungsur di Bir Ali ulah leupas tina rombongan. 900 mobil teh mah. Dicari di Bir Ali teh gitu nya. Ada mobil teh. Kadang-kadang urang nanti lebet di masjid ka dia keluar teh belahan itu pas naon jeung. Tos linglung teh. Tah urang urah lepas di rombongan. Ya urang kalau sareng putra teh mah ah ditinggal we. Oge siri cepeng teh mah. Wah, we oh siri cepeng oge naon istilahnya. Tah salat sunat ihram di Bir Ali satu acania. Gitu. Satu acania teh salat sunat heula. Ma usolli sunatan lil ihrami. Upami bade opat-opat mah kahiji dua rakaat heula tahiyatul masjid. Ngahormatkeunlah ka Masjid Bir Ali, da urang teh bade iraha deui ka Bir Ali ge. Kadang-kadang batur mah aya nu teu terang Bir Ali. Muhajian oge. Geuning, mohon upami hajian gelombang kadua, pan mikotna di Mekah. Jantan ka Madinah ka teu ngalanggungan Bir Ali eta teh. Mana ka Mekah gelombang kadua terus mah pendak jeung Bir Ali. Langsung deui. Da mohon da margi ti Mekah ka Madinah teh terus teu aya deui pada mulan haji. Aiyo, amun urang di Madinah berarti badai ka Mekah teh melalui Bir Ali, ya. Melalui Bir Ali. Tadi Bir Ali teh badai 2 rakaat, badai 4 rakaat tah. Singemutnya ieu. Upami 2 rakaat mah salat sunat ihram. Upami badai 4 rakaat, sareng tahiyatul usolli sunatan tahiyatul masjid. Mana payunkeunana tahiyatul masjid heula. Dongkap ke masjid teh upamina ah itu masjid nanti Bir Ali teh ya sing emut oh iya teh bari ngalaksanakeun ihram umroh
mak di dia teh umpamina sabaraha putra tehnya tadi dia teh mah ngalah da upami kedah naon teh mercayakeun ka mutawi pamah bokong kan tu sakali sakali ieu pernah di urang kadang-kadang di luar bok mo kalau bapa teh lah natupan surat teh lah heh di edit pimpin teh kitu tetap urang kedah kedah minimal terang yang punanya. Dok apa bir ali teh ka masjid istri da kita ieu terminalnya terminal bon tadi tah tuh tadi bis teh tah pamaget mah pas teh tadi atan teh ka lubang kabir ali ka eta nanti ka masjid pang istri mah di Polibira batasna begitu tapi istri batas yang pamaget teh nya yang minimal ari 7 mah pinten genep meter aya batas lebat naunggo. Oh. Kangke ini teh biasa keluar tadi. Dua anak banget istri itu. Kami lebat mah ka dieu tah. Istri ari ka keluar mah kita di dia. Kita di salat sunah ihram nasa kata mau acuk ihram. Terus ngamo. Ngamo acuk ihram mah tadi ditu ka di dia. Terus di Madinah keneh. Terus siap. Oh, jantan ngamo-ngamo ihram mah sadayana di Madinah. Itu ingat dirinya. Tentu kan tak. Ia nak ngangguk-angguk yang nah, rumah di Madinah. Niat nama di mana? Di bir. Di ahli teh. Ia mau ngangguk ya ungu di dia. Ngangguk naon teh angguan ihram. Lengkap kabir ahli. Nah tepan bade dua, bade o. Opat. Upami dua mah langsung. Sunat-sunat ihram. Upami opat mah. Tahiyatul masjid namanya usolli sunnata tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid gitu. Ah, payungkeun heula ieu tahiyat masjid. Geuning periogi mari orang bakal iraha deui. Ngahormat ka masjid dina ahli. Sudah kali teu deui ya. Itu mah nya. Tos. Tah sabada ieu dua rakaat naon deui ngadeg deui ame salat sunat ih. Usolli sunatan lil ihrami. Tah, sabada na teu anu nama ayat Quran mah kul huwa artinya nu rada naon? Rada apal. Bagi aya di ditu teh biasana ulah hoyong nanti di antosan ku batu. Aya mohon ieu teh kana antosan minimal mah. Urang teh jangan pi amak teh. Teu panjang-panjang. Mohon ya tah. Entan oh jangan soal macam ayo aja tu aja kan betulnya kadang-kadang kesel misalnya jadi langkung saya orang anu ngantosan batu sabada niat ihram sabada sunat ihram ya teras kenal ni niat tuh etananya nanti kenal ayat doa namanya mana iya mah etananya schedulenya menurutnya ya. Tak sabada sholat sunat ihram teras we niat ihram nyata iya teh. Nah we itu teh di mana niat nak masih kene nusa itu orang masih kene kia masih kene mayun ke kiblat gitu. Jadi mau nanti ke atas. Mohon. Tapi mungkin gitu kita sih nasab di niat niat teh di nabis gitunya. Kita niat niat nabis mah eta mah kamu niatan niat eta mungkin. Oh untung di nabis. Itu kia di nabis kia orang ngiringan we gitu. Jantan hari di masjid mah orang mah Abdul nak. Entah kaya masjid dia masih di Nabi sih masih kena itu acan angkat mah masih kena ayah di daerah Bir Ali. Upami ngalangkungan Bir Ali tak orang teh teh kedah didam. Itu kayak kita mah babna babka dua lah. Berarti seperti pas naik kereta oke berarti posisi mah pas di Bir Ali nya. Ya, upami naik kereta. Kayaknya boleh naik kereta. Di mana naik kereta? Nah, kabir alihela. Nah, itu. Upami te kabir alihela, niatnya pasti di maktab. Oke, ya, mak, upami enak. Karena namanya kamu kata, karena pesawat. Karena kereta. Melalui Bir Ali, itu. Ya, untuk mau cari umur. Kereta cepat, istilahnya. Teh, tah, kemungkinan upami nganggu kereta. Kita teh niat nanti sholat sunat ya teh ayana di Madinah di ina teh di maktab di hotelnya ya mah upami melalui nang busnya pemula bus orang bakal lungsur di mana di bir Ali teh ya jalurnya benteng berarti kan benteng tapi dah nanti terminal teh
stasiunnya tetap nih. Dan upami sana sauri itu teh bade yang jalan schedule bukan ke syaratnya ya. Nah, jadi itu kayak itu ya tentu pasti. Karena upami eta teh itu orang teh schedule lah sana. Dan dina pembahasan teh langsung ngejalur kadinya oke. Okay. Oh. Teh nah kumaha di anu tah? Tos wae nah jadi si eta wae mutana tah ya ieu. Ya. Upami melalui upami ngangobis nah gitu kan ya kemungkinan sholat sunat ihram ayana di bir ali termasuk niat ihram nage ayah di bir ali gitu nah upami melalui pesawat atau terminal kereta kemungkinan ageng niat nanti di Madinah masih kena ayah di Madinah kadang-kadang orang niat nate ayah di hotel kene gitu ya kemungkinan anak atau napi di bandara ya dia main mau dia tadi nate di stasiun tapi upami di stasiun ya upami nurutkan ilmu fikih mah ya teteh kirang ini margi dak kedah lagi di bir ali di maktab geus sami berarti ya sama sah gitu jantan niat satu acan bir ali sah upami niat setelah bir ali sah kemungkinan bakal di Madinah upami nggak ngonaon nganggo bis nganggo kereta nahan eta mah sing emut teh ya oh nganggo kereta ieu berarti moal ka Bir Ali moal terang Bir Ali deui wae pun kareta pun kana kareta mari kareta kan kereta cepat pun kana bis mah pun kana bis mah pasti di Bir Ali batasan jamaah-jamaah haji mah sadayana Bir Ali dah mohon gitu upami gelombang ka hiji kita ogé gelombang kadua mah untuk ka Bir Ali dah di jidah ya. Kalau saya orang saya tanya, upami di Bir Ali, upami kang ngango, ya nanya dua murid. Upami ngango naon bis, pasti orang lungsur di Bir Ali. Sholat sunat ihram di Bir Ali, salat tahiyatul masjid di Bir Ali, tahiyatul masjid di Bir Ali, sholat ihram di Bir Ali, niat ihram lagi sudah di Bir Ali, di dinginnya di detea. Apalkan ini niatnya, bismillah, nah, niatnya kumaha. Sabada orang salam iya tah. Usoli suatan lil ihrami ya. Dua rokaat. Allahu Akbar. Rokaat inti kaidi sabada fatihah. Nang. Kuli ayyuhal kafirun. Atamnya. Sabada Allah. Allah. Sabada assalamu. Assalamualaikum. Namanya ini ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul umrata wa ahram tubiha. Lillahi ta'ala. Niat abdi ihram umroh. Karena Allah. Sekarang saya gitu, tapi pada labaik ah orang sok nawa itu ya ngarah babari gitu. Nawa itu umrah tahu ahram tu bihalilahi ta'ala niat abdi ihram umroh atas nate niat abdi ihram umroh karena al karena Allah gitu. Tak sabada gitu umargi sabada umroh teh pemina tepan tos Allahu Akbar Allahu Akbar pemina tepan banyak berarti sabada Allahu Akbar ayah paharaman pertos senatapan kepengin luak teuing tu pengin naon kepengin nyarios naon wae nya telepon kitu teuing barang tuang pemina tepan teh nya tadina umrohan oge sami aya paharaman nya anu kedah ditebihan dina ketika urang ihram umroh nya terus mana anu teu kenging teh ngeureutan kuku teu kenging tos niat mah nya ngenal ngeretan rambut kekengin datanya terus dari pemi kita menu garis agungna welahnya nu asok teh nyabutan rambut kekengin di umroh di antep we gitu nya terus mohon terus apa mi terus niat umroh teh gitu pemi satu asa niat mah eta emang sunat enak urang pemi bade umroh tah ngeretan kuku teh sunat gitu tapi upami parantos niat umroh jatuh haram. Eta acan umroh mah sunnah heula di naon. Ya. Teu kenging nganggo adari ibu mah istri mah istri teh angoan lagi angoan kitu. Upami pamaget mah teu kenging nganggo angoan kieu. Jatuh dalam arti dua lain kain ihram mah kitu. Diantawisna. Ya. Teu kenging deui naon kamar aya di Al-Qur'an pala rupasa wa paman paman parodo fihinal haja wala rofasa wala fusuko wala jida wala fil haji kan jadi di Al-Qur'an ya
upami orang parantos niat haji teh pararupasa teu kenging jima ya namuah jima mah nya aya deui babaran teh ada jima teu kenging muper jimah jima teu kenging eta mah kanggo orang-orang muda cuan cium ka isi ka pamangga teu kenging gitu tong kali-kali teu mah nya ge wala pusuko tah kadang-kadang pasek mah sok aya naon pusuko teh upami orang tos niat ihram teu kenging nyeroskeun batu ieu mah sia tamah anu ya pepeh wae geus umroh. Kira-kira udah terkenging gitu dewanya, nanti sana itu umroh nah, gitu. Wala jidala terkenging pas sehat. Ya tete ngebatalkan karena ganyaran umroh sadayana oge. Gitu. Orang teh pas sehat anu-anu. Dan sabada niat ihram bibir Ali. Tak sabada niat ihram bibir Ali, terasi orang teh berangkat. Kamana? Kama? Kama ka kan itu gitu ya. Asli ngobis masa talbiyah sadayana labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak labbaik asli mohon kan kade dijagi ku urang teh bisi-bisi urang aratul hek dugi ka naon rambut teh murag teu kenging kumaha ka murag kedah dibayar upami sahalai ge samud bisa mode pinten saukuranna naon jakat fitra gagaro mah kenging kedah bilih itu bilih aya rambut-rambut atawa bulu-bulu anu ieu anu murag teu kenging ngamuragkeun rambut teh atawa urang dia teh kadang-kadang ningali orang Arab nih yang hari dengan di dalam karena tekeng ada ya ya tekeng apa nama tekeng lah nggak berbuat pasek lah dosa dan paling saya ketika orang terus niat ihram teh tapi ya paling saya lah baik kalau malah baik kayak gitunya tahu pamitas tuh apa saya kena bobo gitu. Magi perjalanan teh kira-kira 5 jam Bu. Dina bus teh gitu. Itu ge kecepatanna mah geus 100 teh. Ya. Bobo we. Gitu. So 5 jam mana teh? Sekitar 5 jam ti Bir Ali teh. Ka Mekah teh. Gitu oge ada umroh mah kadang teh aya pamariosan upami haji mah hampir 3 kali pos teh. 3 pos jamaah haji bagian mah. Video di anu kali teh gitu. Terakhir ge upami ti dieu teh di etat ya di nanti rabeg ya di rabegnya pengurusan terakhir sama hajian nah berarti orang para terus yang sana ke naonana niat ya rukun haji teh rukun umroh teh kaji nih niat kan saya rukun umroh teh ya 5 kaji naon niat ya sama ada niat di dia teh prosedurnya emang gitu schedule teh ya upami kana bismah di Madinah Kabir Ali nya liren di Bir Ali ngalaksanakeun niat satu asa niat orang tahiyatul masjidillah sareng niat ihram niatna usoli sunatan lil ihrami nya setelah niat namanya orang teh naon niat aya naon teh niat ihram teh ieu ihram umroh sabada orang salat ieu teh tah nawaitul umroh ta'u ahrum tu biha lillahi ta'ala ambil calik ya, karena kami sarang doa nama ayo doa nama ya itu dan doa na, upami di awas masa awas ya mata baru kayaknya doa setelah niat ihram teh pada ihram umroh pada ihram haji doa na Allahumma uharri musya'ari wa jasadi wa jawarihi minat tibi wa nisai wa kullu syai'in Aram tahu alal muhrimi abdagi bidhari kawajah kau terimi ya rubbal alami. Insya Allah ada sambil sekarang itu ya. Dina bukun sakit itu. Tas talbiyah labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika la labbaik innal hamda wa ni'mat ala kawal mul la syarika la tilu kali. Nama salawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nasaluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wa nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
Wadihil najna tamal abrol ya aziz ya ghafar ya sattar ya rabbal alamin. Doa ihram deh gitu ya. Nama ku eta. Sugi kak, nya langsung itulah. Dah habis saya pun. Sajam kita. Mohon. Tah, nama ieu ulah dihapus ya. Nama karena niat ihram umroh. Katerasna pengen naon teh rukun anu kahiji niat, kadua tawaf nya. Kadua tawaf rukun umroh teh katilu sa'i biasanya kaopat tahallul paling mana mah tartib atusna tartib mah eta mah teh pada melangan beda pada melangan anu eta kedah meruntuy gitu tiga witiat tawaf sa'i tahallul eta teh teu geung dikantulkeun sapalih gitu kumaha niat tawaf tahallul sa'i eta teh geung dikit tuh gitu. Jadi kedah tartib ya mudah-mudahan we salitnya teuna engke orang dalam mikeun nih apalkeun sang ieu sakieu orang ilang-ilang yang dikurangi gitu. Ya, mudah-mudahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.